Rengrengan Satuan Reserse Narkoba Polres Cimahi mampu ngaguar kasus sumebarna narkotika golongan hiji jenis ganja anu ngaubkeun salah seorang bandar anu masih boga status siswa SMP. Dina prak-prakan nampa jeung nyangkeun ganja, tersangka ND anu kakara umur 14 tahun ngamangpaatkeun jasa pengiriman. Hari transaksina dilakonan secara daring ngaliwatan Facebook. Kasus sumebarna narkotika anu ngaubkeun budak anu tacan sawawate kaguar mimiti tina patroli cyber narkoba Polres Cimahi anu ditungtungan ku nyerak WL umur 18 tahun anu keur ngirim paket ganja di salah saji ekspedisi jasa pengiriman di Lalawak Parongpong Kabupaten Bandung Barat. WL dicerek nalika rek ngirim ganja ka sajumlahing provinsi di Indonesia. Teta kurir teh polisi ngamankeun barang bukti mangrupa paket ganja genep anu berat brutona 424 gram. Lian tingyangkeun eta barang haram, WL oger menampa kiriman paket di Sumatera Barat. Teu cukup tepi kadinya ketak ngamekarkeun kasus anu dilakonan ku Satuan Reserse Narkoba Polres Cimahi nuduhkeun ka tersangka sejena nyaeta ND anu boga peran salaku bandar. ND umurna kakara 14 tahun, statusna masih pelajar anu salila ieu ngandelkeun WL anu umurna saluhureun pikeun ngirim jeung nampa ganja. Petugas manggihan barang bukti ganja sejena dina jenglengan paket anu gede sakilo jeung sawatara paket anu leutikna dina kardus. Di hadapan polisi, ND nembrakeun dirina nampa eta ganja teh ti salah saurang narapidana di wewengkon Sumatera Barat. Si AWL umur 19 tahun di kantor JNT daerah Parongpong. Diketahui pada saat itu ada 6 paket yang akan dikirimkan ke seluruh daerah di wilayah negara Indonesia ini. Pada saat ini diamankan ada 6 paket seperti ini. Lalu dilakukan pengembangan bahwa saudara tersangka WL mendapatkan perintah dari saudara berinisial ND berumur 14 tahun. ND berumur 14 tahun kelas 2 SMP ini kita yakini sebagai bandar. Kaguarna eta bandar ganja umur 14 tahun teh narojong pihakna pikeun ngalakonan pamariksaan ka batur-baturna di sakolana lantaran dipilewang barudak SMP jadi bandar ganja. Balukar laku lampahna eta tersangka anu duaan teh diancam hukuman luyu kana pasal hiji-hiji opat jeung pasal hiji-hiji Undang-Undang Nomor 35 tahun 2008 ngeunaan narkotika kalawan ancaman hukuman minimal 4 tahun tur maksimal 20 tahun. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.